Ningxia tungtung bulan September, kiwari angka kasus COVID-19 di Kota Cimahi beki ngorotan kaasup di Kelurahan Cigugur Tengah. Angka konfirmasi positif tepi ka poe Sabtu mangkukna ukur kari tiluan deui warga anu masih ngalakonan isolasi mandiri. Aripikeun percepatan vaksinasi pihak kelurahan nembrakeun geus ngahontal 70%. Pihak Kelurahan Cigugur Tengah, Cimahi Tengah, Kota Cimahi, tepi ka kiwari masih sateka pola nyengker angka sumbarna COVID-19 di lalawakna. Dianti kucara terus mepelingan wargana sangkan salalawasna ngalarapkeun prokes, pihak kelurahan beuki ngahangkeutkeun jumlah warga anu geus divaksin. Dina praprakan percepatan vaksinasi teh salah sahijina disorang kalawan rukun gawe jeung rumah sakit Baros. Ari praprakan nyuntikeun vaksin anu dilakonan ku Puskesmas Cigugur Tengah secara rutin dilakonan 2 poe jero saminggu. Nalika diwawancara poe Jumaah anu anyar kaliwat, Lurah Cigugur Tengah Rusli Sudarmadi nembrakeun kaayaan kiwari kasus COVID-19 di lalawakna. Ari hasil anu geus kahontal tina vaksinasi meh 70%. Update data COVID di Kelurahan Cigugur sampai dengan hari ini, kita tinggal 3 orang yang sedang melaksanakan isolasi mandiri di rumah. Yang terakhir kemarin sih ada 4 orang, yang satu ada di rumah sakit, yang juga ada di rumah. Nah, kemudian kita juga untuk percepatan vaksinasi, kita bekerja sama dengan beberapa pihak, termasuk kemarin ada dari Baros, Rumah Sakit Baros, ini juga menawarkan bantuan vaksin untuk warga Cigugur Tengah di kuota setiap hari Rabu dan Jumat. Pihak Kelurahan Cigugur Tengah nargetkeun tepi ka tungtung bulan Desember vaksinasi di lewekna geus ngahontal 100%. Tepi ka pamusunganna ngahontal herd immunity utamana pikeun warga Cigugur Tengah. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.